Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Anu dipihormat Ibu, Bapak Guru, sarta rancangan sadayana anu kusim kuring dipikanya. Puji sarta syukur urang sanggakeun ka Gusti Nu Maha Suci. Margi ku rahmatna urang tiasa kempel ngariung di dieu dina kaayaan sehat walafiat. Dina kesempatan ieu sim kuring hoyong ngadugikeun sakedik perkawis anu titingalina sederhana tapi pengaruhna kacida ageungna pikeun bumi urang. Nyaeta ngirangan sampah plastik. Rerencangan sadayana cobi urang tinggal ka sakuriling urang. Unga dinten urang moal lepas dina nu namina plastik. Jajan es nganggo sedotan plastik, balanja nganggo kantong kresek. Dugi kabungkus kadaharan ge apan plastik kungkul. Leres. Plastik teh praktis tur mira hargana. Tapi nah, urang sadar yen plastik teh musuh anu cicing-cicing ngaruksak alam. Plastik teh hese pisan hancurna. Butuh waktu ratusan tahun supados plastik tiasa ajur jeung taneuh. Upami urang micen sampah plastik sagawayah, salokan mampet, banjir datang, sarta tanah jadi ruksak. Malah lauk di laut ge ayeuna teh seueur anu karacunan ku mikroplastik. Nah urang hoyong ninggalkeun warisan sampah ka anak incu urang jaga, tangtos moal pan. Kukituna, hayu urang ngamimitian ngarobah kebiasaan ti ayeuna keneh ku cara anu sederhana. Anu kahiji, mawa botol cai sorangan ka sakola. Kadua, ngagunakeun kantong plastik lamun balanja. Katilu, teu micen duntas sagawayah. Anu terakhir, sarta daur ulang barang plastik anu masih dipake. Lamun lain urang nu miara bumi, bade saha deui? Hayu, urang ngamimitian ti ayeuna ti diri sorangan jeung ti hal-hal nu leutik. Sabab lobahan anu gede dimimitian ku lengkah anu leutik. Mugia ku ayeuna kasadaran urang sadayana, lingkungan tiasa langkung bersih, sehat, jeung nyaman keur kahirupan nu bakal datang. Hatur nuhun kana perhatianana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.